Guys, ketemu lagi dengan saya Acus. Acus. Agus Channel. Acus. Lihat guys, saya lagi berada di Kamojang, di wisata Dermaga Cinta Siantar Kamojang. Siantar. Dewa Surya. Anjay, Dewa guys, Surya. Perahunya guys, lihat guys. Tuh. Ya. Banyak gunung-gunung guys. Pokoknya mah dodep. Bahkan banyak kera-kera berkeliaran guys. Anjay, kera. Lihat guys, di hutan sana guys, pasti ada kera guys. Kamu naik kalau mah guys. Nah. Tah pelabah dia. Aya tuh. Eueuh. Oh. Pasti di jero eta aya bagong, orai guys. Ah segala rupa. So. Eueuh. Eueuh. Oh, di kolam renang itu guys, aya pamajikan saya sok jangan ya guys. Ini salah sahiji. Yang budak saya duaan guys. Halo ponakan kabeh guys ya. Tah lamun ada ngasuh ka dieu cocoknya. Nah. Ya, kenahnya. Kenah merenah rukumanina guys. Komo bari ngadengkeun kacang pisuli, kopi hideung. Aduh, eta nitah sare atuh. Ngadengkeun kacang. Oh, di kopian. Perut bako guys. Tuangan kurup sampo, kurup kuy guys. Nah, mantap suasana. Dingin gini, karasa tuh guys, dingin tuh guys. Itu udah cicing di kamar, batur mah di imah nonton lagi. Oh, hanya asup kan teh. Saruan ini karasakeun. Nyawa di imah keur gogoleran. Harusnya saling merasakan guys. Saya kedinginan, di kau juga harus kedinginan guys. Anjir. Kumaha lamun anu nontonna keur ngagoler sok bari harus sama rasain kedinginan. Tong di baju gitu. Bukakeun kabeh pantau-pantau supaya angin kejararo. Ieu cenah tong poho, jadi balikna Agus Channel dek naon ngevlog jalan naon? Jalan Kamojang menuju Lembur, Lembur heeh. Gambira. Jalan Lembur Gambira, karena di Lembur Gambira itu artinya selalu riang. Anjir. Gembira. Jadi aya info oge jalur via Kamojang bisi jalan ruksak atawa longsor tah lewat Agus Channel. Oh, siap. Agus Channel deka lewat kadinya soalna. Nah, aya ngalewat kadinya ka kampung desa Parakan, Kampung Gambira ya. Bisi aya naon heuh. Aya teh kotok kade bejaan, pang-pang mah kageleng naik kunonon geuleuh. Mun kan cek oge jadi ciga nu pengkeh gitu. Panggeuleuh-geuleuhna nincak teh kotok. Kunaon jang cingkeun, ieu nincak teh kotok kan teu lucu anjing. Heeh. Eta saya ge mun aya teh kotok lebih baik menghindar guys daripada tinggal datang ke imah geuleuh bejaan. Panggeuleuh tuh nya kali alah kade kieu pemandangannya guys. Ieu oh, enak. Anu keur ngabucin oge bisa nya. Anu keur bobogohan cocok teh di dieu. Hah? Amun keur bobogohan? Oh, lain cocok deui atuh. Rasa milik berdua, nu lain mah ngalontrak. Tah dangukeun. Rasa milik berdua dunia teh, nu lain mah ngontrak. Kadangu teu jang. Amun bobogohan ka dieu Oh, teu boga duit kumaha? Angger we teu ngeunah. Jadi angger kudu bebekalan. Nah, ini teh make motor kudu bensin. Tah. Terus nanti indit ke nungkul kan? Kumaha nya? Oh, bensin lebih campur dorong tapi ngarai irit bek ieu nya. Kumaha kumaha? Bensin ya. Kamojang Bandung lah. Sebenarnya irit bolak-balik ongkos bisa beak 10.000. Anu kudu dicampur. Campur naon tah? Campur, campurna ku dorong. Tanjakan dorong, kuduna nu gulutukeun we. Tanjakan dorong deui. Jadi 10.000 mahi. Mahi nepi ka imah insyaallah. Teu cereung dina imah. Cukup sekian dan terima kasih. Anjir guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.